Coba orang tanya, geus aya ciri kiamat can ayeuna? Sebut nu kahiji naon? Perzinahan. Pemabukan. Wanita kehilangan rasa malu. Lebih banyak perempuan daripada laki-laki. Bangunan linggi. Anak jadi tua terus. Nabi palsu terus. Tuh, teh kekelepekan karek sabarasi kita. Datang make kitab maneh ngomongna. Eta mah hadis arba'in nu kitu mah. Sahadis. Jadi dia 52 tanda. Dari mana tanda kiamat sugro? Tanda bukan kecil. Kecil dalam arti apa itu masih agak jauh-jauh gitu. Tanda kiamat kecil. Pertama lahir Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu nabi terakhir. Hartina memberi informasi kepada kita semua dunja terhengesan. Nabi Muhammad diangkat nabi, Nabi Muhammad wafat, itu tanda kiamat. Tuh nya ieu make kitab mah ngomong teh henteu. Ieu teh di urang teh tara make kitab sakararap-karap ngomong teh make kitab lemet dah hayang buburu pidato wae jadi jelemana. Ngaji ti dia ge geus atuh lah yang geura ngomongkeun. Alah dah beda reret ente teh sage nya pan saya teh kos ente tadina mun manggih keterangan teh hayang atuh lah yang geura pidato aing aduh mana teuing sohorna aing mun bisa ngomong kieu beunang ku geus kaangseuk sage boga daya dengus lain hayang make heula ti jadi sorangan lain cek anak ge lamun mere baju alus keneh baju weuteuh ilmu mah ilmu urut make cek panggeus jangan gaos kitu tanda kiamat gitu. Tuh diangkat Nabi, maut Nabi, Baitul Maqdis dan lain-lain. Iya, 100 saah kelanan ke. Boy, mau pasaran kudu sabulan iki mah. Mal beres-beres hikamna keun heulanan. 7.000 Nabi Muhammad lahir di tahun kagenep 1000. Ti mimiti Nabi Adam ngitungna. Bisi salah ana bejaan. Mun didinya boga kitab nu leuwih akurat daripada anak. Pendapat mah tongsok kukuh. Ari kira-kira masih kena bisa disawalakeun jeung batur sawalakeun ilmu. Tong cek aing jajigur bajigur pugu cai kotor. Udah kitu ilmu mah ucuk. Nah, kalau Nabi Muhammad dilahirkan di tahun ke-6000 sedangkan umur cuma 7000 dunia dari Nabi Muhammad sampai sekarang sabaraha ribu? Sudah habis belum yang 1000-nya? Istilah bahasa Sunda, kita ini berada di tahun emoh. Emoh teh sisa bonus. Seharusnya 1000 tahun dari Nabi Muhammad sudah harus kiamat. Tapi Allah memberi lagi bonus karena banyak doa dan lain-lain. Paling 500-an lah bonusnya. Hati-hati tong diomongkeun ka batur. Bisa dianggap macapruk heulana. Nah, ada saya 500 ayeuna geus 400 1000 432 kali 500 tinggal baraha? Mastikeun sakitu puluh tahun dari kiamat anah henteu bisa jadi diperalkeun deui peralkeun ku urang antara lain aya keneh nu zikir aya keneh anu inget ka Allah eta teh ku Gusti sok diperal. Nabi Muhammad pernah khutbah law ta'lamuna ma alimtu la dhahaktum qalila wa la bakaitum katsira. Nabi nangis, sahabat nangis. Inilah itu anna Israfil qad iltaqam al-qarna yantadiru sa'ah. Yantadiru amra. Saudara-saudaraku, kalau engkau sekarang melihat yang aku lihat, engkau tidak akan mampu tertawa banyak dan engkau akan terus menangis karena aku melihat tuh Israfil, petugas peluit kiamat sudah memasukkan ujung trompetnya ke lidahnya, ke mulutnya.
Kodil takomal korna menunggu perintah tinggal tit di zaman Rasul dah. Lamun teu bisa nenyok ku panon sorangan, tanya ku mata batin percaya kana hadis gitu. Hadis saya. Ima arenyo ieu jara di kiaina teh menang tu mak gitu. Lamun cara main bola mah ieu teh main bola kampungan mah kulit saatna bak bik bak. Mantak ajangan jajan ngomong nak kieu. Rek naon saya nya capeanan maneh. Kalau semata-mata karena wibawa, komara, harta, buat apa bikin pasarannya Kak? Buat apa? Kok marah saya mah geus gede itu baheula ge. Dakwah geus ka mancanagara, santri pesantren hektaran, cek kana ge mobil balata ka Mekah tiap tahun, tinggal sila ipis aja ngadehem. Nempuan balong ge kikituan teh. Biasana ge kana ritu kiai, lain nanyakeun perjuangan, teu kaur jebrok di urang. Benar tak? Saya mau mengadakan pengajian, punya harapan susuganan ke ayah murid-murid hikam, lain murid si jejen. Saya pelayan, melayani ilmunya, melayani makan tempatnya, melayani segala macamnya demi Allah, demi ilahi kalimatillah, demi jihad. Jihad itu benar, tak kudu tabrak tubruk. Dan sebenarnya mah kafir mah tak kudu dipaehan, paehan mah kupurna. Bener tak? Apaan anu jara di Islam ayeuna teh urut kafir teh heuh. Ai sahabat Rasul lain urut kafir gitu. Nu kudu dipaehan mah kuburna jelema nu mentong jadi aya keneh jadi Islam loba. Kunaon Cina-Cina di Sukabumi asup Kristen kiai Islam itu bisa ngadawahan Cina. Entong kieu jadi bagaimana mereka itu hayo he ngomongkeun batur nyerang lawan ku sia jeung bener hebat ekonomina kunaon ente ekonomi teh hebat itu baleunghar kunaon ente miskin